Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dang deui sareng simkuring Mang Oleh dina dongeng silat anu judul Uday Jawara Desa Kebon Puteuy level katilu. Mugi-mugi dongeng dinten ayeuna janten panghibur kana kalbu, pangbebenah kana manah. Kan anu nuju ngarandapan kasusah jeung kasedih. Mugi-mugi ya mah, mugi-mugi urang doakeun sing kenging belut di sawah. Yah pamirsa, supados teu nyangkolong ting kana waktos, hayu urang dangukeun sasarengan kumaha sih jucungna ieu carita teh. Yua emong isukna udah teh katempo keur di kebon jeung Mang Adeng. Uday unggut-unggutan ngadengekeun naon anu ditepikeun ku Mang Adeng. Mang Adeng bari nunjukkeun kabeh manana cigana teh ngabejaan tugas-tugasna ka si Uday. Ai si Uday ukur unggut-unggutan wae. Nah tapi dah bener sih matak unggut-unggutan ge da si Uday mah karakterna teh lempeng gitu, ngartieun kanu naon diucapkeun ku Mang Adeng. Takung silila mah Mang Adeng teh merekeun pacul ka si Uday. Tas kitu si Uday teh unggut deui. Talila Mang Adeng balik ngaleos di kebonna. Tapi dah lain balik atuh pemirsa. Mang Adeng erek dagang deui di pasar. Biasana dagangna teh nepi jam 1 beurang. Kitu tah. Sekilas mengenai Mang Adeng teh. Nah, sanggeus ditinggalkeun ku Mang Adeng, sudah nya bener kerjakeun naon anu dititah ku Mang Adeng. Nah eta melakan sampeu di kebon puteuy Mang Adeng. Nah beut dipelakan sampeu lain dipelakan puteuy deui. Tah ieu jadi Mang Adeng teh salian ti dagang puteuy, Mang Adeng teh dagang sampo oge di pasar teh. Ayeuna mah tugasna teh jadi hampang Mang Adeng teh. Ayeuna mah tugas melak tatanen teh jadi ku si Uday. Si Uday ayeuna teh geus ngalaksanakeun naon anu dititahkeun ku Mang Adeng. Nya eta melakan sampo. Si Uday maculan agaliantan tas kitu dipupukan, terus kitu dicecep-cepkeun eta batang sampeu teh. Kana tanah anu tadi ku si Uday geus digemburkeun. Teu karasa waktu teh geus nyarelek pamirsa. Kaangka 1 beurang leuwih. Si Uday kajongjonan pisan ngagaweanna jadi poho kana waktu. Manehna poho kana dahar. Boh kitu poho kana salat. Si Uday tungtungna mah eureuneuh heula bari nyusutan tarangna tinu kesang anu jibruk. Capek oge lumayan karasa. Tapi daripada orang hirup tapogoh alurna tapogoh juntrunganna terjelas mereka mana-manana mendingan nya tembatan kawasa acana mah ceuk si Uday bari ngagerentes kana hate. Tas kitu Uday teh muka keresek
bekal jang dahar manehna ti Ceu Ratnasi anu ku si Uday di garwana Biratnasi. Ku si Uday dibuka di tempuan teh aya goreng tempe, sambal goang, peuteui, jeung hiji deui tahu. Waduh, bener si Uday teh bunga. Kusabab eta teh menu pang pedo-pedona jang si Uday mah. Ningali kitu teh Uday langsung lumpat kana kokocoran cai anu teu jauh ti kebon Mang Adeng. Tas kumbah leungeun si Uday balik deui tuluy dahar meni ponyong. Alhamdulillah. Mana aya? Nuhun Gusti. Tas masian terangkeun anu ngeunah nyeu. Cek si Uday bari ngacapluk eta tuangon bekal anu diberekeun ku Biratnasi. Teu lila dahar teh si Uday mah. Han beak 5 menit. Tuluy si Uday nginum plastik diplastikan oge dibere enteh ti lembur Cigasau. Aduh, Uday bunga. Ku sabab naon? Dan teh Cigasau teh karesepna si Uday. Karesep pisan atuh. Manyarek teu resep kumaha. Da mana inget keleutik teh mun dibere dahar kolotna. Pasti dibere inumna teh disadiaan teh Cigasau. Alhamdulillah Gusti. Abi wareg. Alhamdulillah. Cek si Uday teu karasa manehna teh ngomong sorangan. Mangsyukurkeun ka nikmat anu geus dibere ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Beres nginum si Uday teu langsung ka cai. Manehna cicing heula sekitar 10 menit mah nungguan sangu turun. Bari nungguan sangu turun kitu ku si Uday teh ngaluarkeun bako dina pesakna. Aduh nah, da batang wae mah. Cek si Uday teh ngagerentos hatena. Bako teh dikaluarkeun. Teu poho pahpirna oge. Dikaluarkeun oge pahpir cap kalong. Teu lila si Uday teh geus ngalinting bako. Nyieun 2 lintingan. Si Uday tuluy ngahurungkeun bako teh. Bari ngenyot bako, Uday nempoh kana hasil gawean manehna di kebon Mang Adeng. Geus beres gawean. Ayeuna urang kari tinggal istirahat heula kedeung meakeun 2 batang bako. Gas tas kitu salat lohor. Ada can salat lohor Alhamdulillah orang masih tayungan kene. Aduh. Alhamdulillah. Cek si Uday agar entes deui dina hatena.
Tukung si Lila kurunyung Cetarsi datang ke kebun, nyamperkeun ka si Uday. Assalamualaikum, cek Cetarsi, cek Ceratnasi ka si Uday. Waalaikumsalam, cek si Uday teh nembal. Jang, kumaha geus dahar teh bisa lapar keneh. Ya kok ebi dicarakeun deui ya. Cek Ceratnasi bari ngasongkeun dina rantang. Tapi atos warak nuhun. Si Amang di mana? Si Uday tuluy malik nanya. Aya eta? Aya. Tapi tadi nit deui ka pasar. Ada eta sampe nyokot kunci poho tinggalkeun. Cek Ceratnasi ngabejakeun, yen Mang Adeng teh nit deui ka pasar. Be kayong netepan lohor heula nya, tah can netepan. Cek si Adeng, cek si Uday bari gura-giru. Manehna meresan bako, jeung pahpirna diasupkeun deui kana wadahna. Tuluy dipesakan deui ku si Uday. Nya sok atuh, bima atos deh tadi. Sok bisa rek sholat mata eta teh musola di dinya deukeut. Sok ieu mah diantosan ku ibi. Cek Ceratnasi bari tuluy diuk dina bangku panjang handapeun tangkal peuteui. Tah kitu pamirsa. Dongeng anu dinten ayeuna ku sim kuring tiasa didangukeun ka pamirsa sadayana. Mugi-mugi janten panghibur kana kalbu, pangbebenah kana manah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Kemon.